Oh, ieu eno ieu budak kacoklok duit situ 500 perak sia mah. Aing mah hese nyokotna kumaha tuh tah kitu. Sia teh impresina ge kaget teh nih. Ada aku aing beri bantuan. Bantuan. Henteu loh bantuan. Ieu sia budak. Geus kitu dia saha. Aya naon aya naon ieu budak kacoklok duit gope sia mah aing mah hese. Mana mah sama kayak gitu. Eta gitu. Heuh gitu sok. Ieu budak karunya, ieu budak karunya tah heuh ketunggulkeun gitu. Oh. Ayo geus. Aduh, duh, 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 teuing ini bari udud. Nah, ayo eta we. Ya bro, ya bro, ieu ieu budak aduh, ieu kumaha ieu dek euy. Karunya kehet sih teh ieu. Ih, kolotna bejaan buru bejaan. Eh, ayo jadi Ieu budak karunya euy. Serius kurang teh. Kaceklok duit gope ieu euy. Itu kaceklok duit gope kan. Eh, salah wae sama aing. Heuh, naon.